Urang boga roti. Ieu teh roti nu kamari da meunang meuli ti Yomart, duitna ge meunang menta ti si bapa da lain ti ditu. Arek moal? Urang teh keur teu ngeunah dahar yeuh. Urang boga kalung anyar ogenan urang sieun bisi ditatanya. Geuning eta boga kalung anyar ti mana? Boga duit ti mana? Hah, urang meuli gamis ogenan pun ditatanyakeun. Kumaha atuh? Heueuh lah, nu geus mah geus yeuh bekel bawa jangke di jalan. Hayu cuang meuli seblak ka Bikokom. Andai we urang boga duit loba sagalengan sawah meureun loba nu nurut ka urang. Nini bade ka mana eta? Iya, bade ka desa, milari BLT. Deuh, miskin. Coba tuh dianter. Ni, Nini, ke heula ni. Ya abi gaduh roti ah, hoyong teu?